Pawargi sadayana urang lajengkeun kana sakumaha hanca anu kakantun dina mimos kamari pamit telepat mah masih nyarioskeun faidatun hikmah dina disunatkeunana ngawasuh dua dampal panangan sadajan abdas ngawasuh ayeuna kekemas teras istinsak naon atuh hikmahna likulli syai'in hikmatun segala sesuatu eta aya hikmahna tak dina Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala ngarios kitu ngandika sapertoskeun kitu subhanarabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah nyiptakeun hiji perkara teu sia-sia. Pasti di balik penciptaan teh aya hikmah anu bisa dirasakeun ku urang sadayana. Ceuk urang mah naon gunana Allah nyiptakeun reungit ceuk urang. Tapi nisbat ka jalma anu keur jualan obat nyamuk mah atuh sangat berarti aya reungit. Sakira-kira reungitna dicabut ku Allah kira-kira jualanna payuang. Bangkrut ka pabrik-pabrikna kan. Siga eueuh manfaatna tapi di sebagian pihak seueur pisan manfaatna. Itulah salah sahiji rahmaniyah Allah, salah sahiji kaulas Allah Subhanahu wa taala ka urang. Matak di dieu oge sami apalagi ieu mah tentang masalah pasunatan sadajan abdas. Abdas teh aya ta'alluqna kana salat sehingga salat moal bisa sah lamun teu abdas. Adugan oge moal sah. Abdas nama tapi teu nyaho kana praktek abdas anu sesuai seuk aturan fikih anu disebatkeun teh sah dina ibadah maka lain disebut abdas sanajan nepi ka basil oge. Anger we abdas bagian daripada amal sedangkan ari amal kudu ditunjang ku ayana ilmu. Disebut amal teh beda aya ilmu, disebut ilmu teh beda sok amal. Aya jelema ilmuna loba babacaanana meres bisa maca kitab nama tapi teu daek amal lain ilmu bodoh we disebutna. Mata dua hal ieu mah mesti bersandingan. Kudu babarengan ilmu kudu jeung amal kudu jeung ilmu. Makana dina lebah ibadah mah teu bisa kumaha kuring, teu bisa kumaha uing. Aya aturanana, aturan anu sakumaha digariskeun ku Allah dina Al-Qur'an. Al-Qur'an mah terlalu indah bahasana, jero ngamaknaanana sehingga akal urang anu sakieu dangkal teu bisa teuleum ka jero kana Al-Qur'an. Apan cek guru oge di mana-mana rek ngahartikeun Al-Qur'an komo ngaistinbat hukum langsung tina Al-Qur'an mah minimal 3 ilmu kudu geus kapaham. Anu bisa nyanak kana hukum langsung tina Al-Qur'an maka lain jalma model urang. Saha mustahid mutlak. Anu obat teh Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal eta mustahid mutlak ngaistinbat hukumna tina Al-Qur'an. Urang mah lain ayeuna ngaistinbat netepkeun hukum sanes tapi tabasur naluntik sugan jeung sugan ieu dalil Qur'anna teh kitu. Karena rek nganyahokeun kana hukum anu secara langsung konteksna tina Al-Qur'an minimal 3 bidang ilmu kudu dikuasai ku urang. Mana hiji ilmu lughah. Ilmu lughah isina 2 kan. Mana hiji ilmu nahwu, kadua ilmu sorof. Ilmu nahwu teh meureun mimiti awamil, terus katalar, kadieuna naik kana jurumiyah. Jurumiyah naik deui kana naon? Kana imriti, tina imriti kana qaidul i'rab, tina qaidul i'rab baru kana alfiyah. Ilmu sorofna begitu, nya kitu deui. Mimiti matan bina wal asas tasriful iji naik kana kailani tuluy sampai ka ayeuna kitab Nadmul Maqsud yaqulu teh sampai ke alfiyah. Nah, kudu kapaham lain sakadar dibaca hungkul kapaham bari katalah. Cukup didinya teh cukup. Aya deui bidang kadua naon? Nyaeta ilmu bilagah. Ilmu bilagah teh meliputi 3 unsur, 3 ilmu. Hiji ilmu ma'ani, kadua ilmu bayan, katilu ilmu bade. Nah, bade ka mana urang paling oge. Ieu mah nyaritakeun we bisipat zaman kieu mah mari kita kembalikan Al-Qur'an. Tidak segampang itu pengen ngilu ka ulama anu geus leuwih paham kana ngahartikeun Al-Qur'an. Nah, di mana-mana ilmu anu 2 eta geus dipegang urang tong wakawani-wani ngahartikeun Qur'an. Aya deui ka hiji naon ilmu hakikat. Ilmu hakikat
Darek ngahartikeun Quran kumaha lamun teu nyaho kana hakikat mah. Sok we hartoskeun dina Quran teh seueur ayat-ayat mutasyabihat. Ya. Ketika orang teu ngaji kana ilmu hakikat ngahartikeun Quran bisa jadi kafir mujassimah. Contoh di antawisna Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Ar-Rahmanu alidat Allah anu kasifatan ku sifat Rahman 'alal arsy di luhureun aras istawa keur calik cok. Kumaha ngahartikeunna? Lamun urang teu pahamkan hakikat, sedengkeun ari Allah teh mukhalafatun lil hawadis, beda jeung sakabeh pirang-pirang anu anyar. Sedengkeun di mana-mana aya calik berarti aya posisi. Naon posisina? Posisi calik. Sedengkeun anu boga posisi mah lain dak tapi jirim. Jirim antal jeung jirim nepikakeun aya sebahagian juzna tina eta jirim anu ngajadikeun tingkah, maka disebutna eta posisi, disebutna teh eta hayat tingkah. Atau piwado tingkah. Di mana-mana ayat terjadi tingkah atuh non bedana Allah jeung urang yang dihartikeun secara harfiah sapertoskeun kitu mata kudu paham kan ayat hakikat. Ya Allah fauqa aydihim. Ya ari hartosna ya teu panangan kan. Ari panangan menya Allah gaduh panangan. Jeung sok kali kumaha hartoskeunana. Allah gaduh panangan atuh non bedana jeung urang boga panangan Gusti Allah boga panangan atuh gugur beunang sifatan Allah teh. Ditekadkeun ku urang Allah boga panangan geus urang disebutna kafir mujassimah naon ngajisimkeun ka Allah. Allah mah lain jisim, Allah mah dat. Atau otomatis dat Allah ngagaduhan sifat anu wajib, ngagaduhan sifat anu mustahil. Jumlahna aya 20. Jeung nu mustahilna tambah deui 20. Jadi jumlah 40 nu wenang mah hiji, 40 hiji. Tambah nu wajib di Rasul 4, nu mustahil di Rasul 4, nu wenang di Rasul hiji, jumlahna jadi 50. Eta aqwaidul iman, wajib sadaya kudu apa? Wajib sadaya kudu apa? Ayeuna eta di dat Allah Subhanahu wa taala, aji di dat makhluk. Sikso, ari sifat anu wajib ka makhluk asa beriji. Sugan kolot zaman baheula ketika pungkur kantos, naon sifat anu wajib di makhluk? Asa beriji sifat anu wajib di makhluk tuh. Nya, sifat anu wajib di makhluk mah sabalikna sifat anu mustahil di Gusti Allah. Sane sabalikna sifat anu mustahil di Allah eta tetap wajib di makhluk. Allah wujud, Allah wajib wujud, mustahil adam. Maka sifat adam wajib di makhluk, mustahil di Allah. Gitu we satu ini. Itu dah. Ini dibahas di bab di natijan kalasan tos macam kana sifat wujud anu kahiji, sifat Allah anu kahiji. Ban urang widi kan tadi. Hikmahna teh ma'rifatu ausobil ma'i. Nganyahokeun kana sifatan-sifatan cai. Dan launin sifatan cai teh terdiri tina rupa, wa ta'min tina rasa, warihin sareng ambeun. Sifatan cai aya tilu. Di mana-mana robah salah sahijina mastina sifatan anu tilu eta heka tingali sesuatu anu ngarobahkeunana teh adalah bangke tina perkara anu najis, mangka eta cai dihukuman jadi cai mutanajis teu sah dipake wudu. Dipake ngisang atuh cenah atuh najis naon najis panggih najis. Kira-kira apa bakal jadi suci moal? Hal tagoyarot awla nah eta si cai tirobah atau waqala sebagian ulama berpendapat syara'a parantos nyareatkeun ieu sebagian ulama uslal kaffaini kana ngawasuh dua dampal panangan lil ukli min mawadil jannati eta teh tujuanna teh cenah supaya engke bisa nuang kana katuangan hidangan-hidangan di surga. Itu tah matak disunatkeun ngawasuh dampal panangan teh engke teh persiapan jang nuang katuangan anu aya di surga. Kan kudu balik eling di ngumah panangan. Aya kitu ngumah panangan teh eling-eling atuh jauh kan ka surga naon. Bahkan kieu ya, ibadah mah tong hayang surga. Di mana-mana urang ibadah hayang surga, kalahkan bakal teu meunang surga kan. Jeung sok daek sholat, daek ame ka surga we dengan sieun ka neraka, justru bakal ketik-ketik berusaha ka neraka. Da ibadah mah entong hayang ka surga. Ibadah mah ka Allah we, da surga mah lain Allah.
Di mana-mana ibadah ke Allah, engke Allah bakal mere surga. Gitu tah beda tadi. Cing paham kan? Jadi ibadah mah lain ka surga tujuanana. Ibadah mah ka Allah. Ngan di mana-mana ibadah ka Allah, ku Allah bakal dibere surga. Sakitu. Di mana-mana orang ibadah ka surga atau musyrik ka surga. Lain ka Allah. Matak si terobiyah ala adawiyah mah nyanak hiji waktos mah hiji seuneu, hiji dicai. Ditaruh cuma jang ka mana eta teh seuneu teh. Jeung cai teh wah lamun kuring nya ibadah kana surga jeung kana neraka, maka surga narek diduruk seuneu narek dipareuman ku ieu cai. Lain kuring malaikat dinya. Ka mana atuh? Ka Allah. Allah nu boga surgana, di mana-mana diibadahan ka Gusti Allah, ibadahna lempeng, niatna alus, ikhlas teh ka Gusti Allah, ku Allah dibere surga, tah sakitu. Oh kalimatan mah geus teu kudu dicaritakeun mah. La ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar eta surga. Teu bisa katingali ku panon kaindahanana teh. Hartosna teu bisa dibayangkeun ku panon dohir urang ayeuna. Wala udunun sami'at teu bisa kaindahan surga teh dipupingkeun ku cepil teu bisa. Sugan kieu kaindahanana teh naon nu pangindahna tempat nu aya di alam dunia ieu sugan kitu lain leuwih daripada kitu. Tapi kakeun dina salah serius dina kitab-kitab pageuningan di antarana kitab Nurul Ulam dicarioskeun. Aya bidadari penghuni surga. Eta bidadari cenah musuh. Lamun curugna nongol ka alam dunia dan curugna teh cingirna hungkul nongol gitu ka alam dunia. Maka sakabeh aya nu parot di alam dunia teh dicaang. Kumaha bidadarina? Itu kumaha bidadari teh geus kaindahan. Balik di surga maka urang diladenana teh khodamanana teh ku malaikat. Ka boro-boro ku malaikat kan. Karek di khodaman diladen kudu jadi pamajikan oge geus bungah mah urang teh nya. Oh mau ku malaikat ka. Diladenan ke ku malaikat teh. Ayeuna bisa boro-boro beda alam nih. Kenapa di alamna di ditu di alam malakut. Nu bangsa nur. Matak surga mah aya dia malakut, ari di malakut teh makhluk Allah, sagala makhluk Allah anu dibuatna tina cahaya, tina nur. Jadi ngahartoskeun surga teh bis dina di surga aya tatangkalan, lain tatangkalan seperti keun di kebon urang lain kitu kan. Di surga mah nur tina cahaya. Bisa ulin ka itu ayeuna bisa. Asalkan bisa tarok di jeung sulukna. Da kaliwatan ka dinya mah. Kaliwatan ka dinya mah. Gitu. Can ayaan di surga nage ayeuna mah kan jelema nage di neraka can ayaan jelema nage da jelema nage masih keneh dibaca atuh tapi digambarkeun ku Kanjeng Rasul geuninganan jalma awewe sudah loba anu di neraka dina waktu Isra Mi'raj pan gitu dikakeun ngagig-gig Kanjeng Rasul ceurik pedah ningal balas ningal istri seueur disiksa di neraka ulah berbangga jadi lalaki deh wah ari kitu mah berarti lalaki loba di surga pas ulin ka surga Kanjeng Rasul teh eueuh di lalaki oge teh loba di surga teh itu. Nah, apa jaminan ke cenah di neraka? Jaminan oge cenah aya di surga. Nah, pakai bisa gitu? Di alam misal, inkisab ke alam misal. Di alam misal, makhluk Allah tiwit kapungkur pertama kali nu diciptakeun sampai ke makhluk Allah nu engke terakhir aya potretna di alam misal. Tinggal nempok kadinya. Ahli Allah maka ulin kadinya teh bolak-balik. Nya. Mata rupa-rupa ilmu itu betul mah. Ilmu teh lain ladang tatalaran tina kitab buku kan. Betul mah. Aya ilmu mukasyafah. Ya. Asup ke alam misal itu. Papangi jeung malaikat mulhim diberi ilham ku Gusti Allah. Ningali kejadian unggeus, ningali kejadian uncan. Mata betul malah menarik nyaritakeun asbabul wurud hadis. Sabab-sabab turun hadis teh lain sakadar ayeuna kajadianna hungkul termasuk jeung posisi-posisina. Kangjeng Rasul dina waktos nyarioskeun hadis eta teh dina waktos ayeuna tepan asar misalnya teh masa acara tepan asar angkat ka masjid sahabat anu nyaksiana saberhiji nyarios kituna harapeun tanggal format misalkan teh kuningan betul gitu. Nah, surganya
Insya Allah lamun urang ngabiasakeun ngawasuh kana panangan diniatan ku niat anu ikhlas bari keur ningangu ngawasuh pananganna sejak dibarengan jeung hate anu eling ka Allah eta teh seakan-akan cuci tangan ke tuangan nu aya di surga. Itulah inti nama ya. Wal madmadatu saroa goslul madmad wal madmadota ya saroa goslal wal madmadoti begitu macana saroa goslal madmadoti disyariatkeun nya ngawasu ayeuna kakemu naon likalami rabbil alamin supaya bisa mukalamah sareng dat Allah anu mangeran anu sakabeh alam bisa dikir. Mantap dina doana we kumaha Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Gusti kawasakeun abdi sapertikeun Gusti nulungan ka abdi tiasa abdi lisan ngucapkeun dzikir hate teu oleh eling ka Gusti leumpang munajat dina makna zikir itu maksudna apa? Lain lisan unggul nyebut dzikirna teh tapi dibarengan jeung hate anu eling ka Allah nalika keur dzikir. Kumaha keur eling teh munajat dina makna dzikir ka Allah. Nah eta tina madoh teh wal istinsaki sareng sercai naon lisyammi rawaihil jannah supaya bisa ngame kana sesengitan nu aya di surga. Nya wa ghuslul wajhi teras ayeuna sebagian ulama nyareatkeun kana ngawasuh pameunteun lin nadri ila wajhillahil karimi lin nadri supaya bisa ningali ila wajhillahil karimi kana wajdat Allah subhanahu wa ta'ala anu maha mulia. Bisa ningali kana dat Allah anu maha mulia. Lain ningali ku panon dohir kan. Da upami tiasa katinggal ku panon dohir mah atuh sanes we. Da benten sareng makhluk. Allah teh maujud. Artina dat anu maha aya. Sedangkan ari anu aya bisa ditingali. Allah bisa ditingali bisa. Kalain ku ieu dalin alatna. Modal mah usuk hayang nganyahokeun amisna cikopi tuluy cikopi dikucurkeun kana paman kana cepil kira-kira nakapangih moal amisna. Moal dalain alatna lamun hayang nganyahokeun amisna cikopi kunaon sing alatna kuleta hayang nganyahokeun Allah hayang wau jeung Allah bahkan hayang bisa ningali ka Allah nyaksi disebutna teh musyahadah ka Allah kumaha aya carana aya alatna aya naon alatna nu disebutkeun sir akal rohani teh disebutna akal boriji ge teu mampuheun akal boriji teh dohrul qalbi hate nya sajeroeun hate aya roh sajeroeun roh aya sir tah eta sir anu bisa nyaksi ka Allah subhanahu wa ta'ala melalui pituduhna guru mursyid ku guru mursyid ge dituduhkeun tak bahasana ge asyhadu alla ilaha illallah lain sakadar nekatkeun tapi leuwih sebatas nekatkeun leuwih sebatas nekatkeun naon nyaksi bahkan ari nyaksi mah kudu baqo usratil musyahhad pitihil musyahhid kudu tetepna datiah anu disaksian dina rupana jalma anu nyaksian kudu kagamar we kudu nyaksian teh urang nyaksian kuring sering dicaritakeun Mang Jaid jadi saksi di persidangan ka Mang Umar. Mang Umar teh Mang Jaid teh jadi saksi di Mang Umar. Berarti ketika ditanya ku si hakim, Mang Jaid, apakah Anda saksi sebagai dari Ki Umar? Ya, saya saksi dari Ki Umar. Apakah Anda mengenal Ki Umar? Saya kenal. Dites ku hakim, urang mana Ki Umar teh? Oh, urang Jaid tali misalnya. Dedeg pangadegna sapertikeun kumaha jangkung, awakna jangkung, rupana kaset, kulitna bodas. Eta saksi, maka saksi sapertikeun kitu dibenarkeun. Ai kieu mah saksina, wow ka Ki Umar teh. Wow, urang mana? Teuing. Dedeganana sapertikeun kumaha? Teuing deui. Bieu wow lagi di jalan bisa dijadikan saksi mah. Moal. Tetap bisa dengan nah eta ngawasuh pamenteu. Hikmah di antawisna di syariatkeun ngawasuh pamenteu teh supaya tiasa ningal kadat Allah Subhanahu wa taala, tapi ningalna sanes ku parandohir kan kadek. Rasanya separan dohir sirnya wagoslul yadaini sebagian ulama nyareatkeun kana ngawasu dua panangan lil labsi liswari bil jannah supaya
biasa ngango karena gelang pirang-pirang gelang panangan fil jannati di surga. Make perhiasan surga cenah kitu. Bere perhiasan urang teh jaga teh di sawarga di antawis sawiosna urang sok ngabiasakeun kana ngawasuh panangan. Emas lagi emas surga. Emas dunia berharga segala rupa wayang surga mah disadiakeun ku Allah berharga. Tapi kenikmatan dunia, kenikmatan surga, can aya sebandingna aya nu paling nikmat di antawisna surga teh naon sih? Mayangna urang cicing di surga. Gitu. Terus hiji jalma asup ka surga, semua balik di kana neraka, bejana. Balik di kana neraka. Terus asup ka surga diponis ku Allah, asup ka surga mayang di surga, salamin di surga. Batasanana, tungtungna deh. Mata di antawisna nu kudu dipikirkeun ku urang ayeuna di alam dunia mana di tempat urang jaga di akhirat teh mana? Nah surga, nah neraka. Tinggal tanya we ka diri urang. Ayeuna keur di alam dunia urang geus bisa nyaksi can ka Allah Subhanahu wa taala dina waktu ibadah. Bahasana teh geus bisa usul can dina ibadah. Lamun salagi hate can bisa usul dina ibadah, akukeun we jauh keneh urang teh ka surga teh. Da sabab surga dikaruniakeun jadi makrifat. Ya, sedangkan neraka dikaruniakeun jadi goplah jeung maju. Poho we ka Allah. Urang sapoe saputing 24 jam loba eling ka Allah, loba poho ka Allah kan. Lamun loba eling ka Allah beureun aya rasa reukeut, roja sugan mudah-mudahan atuh di aku ku Allah, akhirna diasupkeun ka surgana Allah. Lamun loba goplah mah ka Allah, loba poho mah ka Gusti Allah. Aku we lain engke neraka teh ayeuna keneh ge urang teh geus menang neraka sugan. Alhamdulillah beda. Tinggal aku kurang. Mentang-mentang ayeuna urang rajin sholat. Ngawuruk terus-terusan teu eureun-eureun lamun ajengan teh mah. Ngawuruk terus-terusan teu eureun-eureun. Salatna rajin, tapi salatna goplah ka Allah. Salatna bari mawa musyrik ka Allah. Ngawurukna oge bari mawa musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira butuheun mah Allah. Tinggal kitu kan. Allah mah teu butuheun kana ibadah jalma musyrik. Cek Allah dina hadis kursi barali ka aing kabeh sok dosa anjeun sagede kumaha sagede alam dunia Gusti Allah leutik sagede alam dunia. Wah 7 kali lipetan alam dunia leutik dosa sagede kitu mah sok barali ka aing dihampura dosa sagede kumaha wae oge ngan kacek entong mawa hiji naon entong mawa hate musyrik ka aing cek Allah dihampura. Orang kudu paham musyrikna, musyrik jali musyrik kopi, aya musyrik jali mah jelas atuh da katingali. Urang nyembah karena patung, urang nyembah karena keris, urang nyembah percaya karena naon? Karena batu cincin, batu ali dia. Eta musyrik jali disebutna. Ai musyrik kopi mah teu karasa kan. Ongko nu dibaca Allahu Akbar, ongko nu dibaca la ilaha illallah, netepkeun pangeran ka Gusti Allah. Ari Allah teh dimustaqina ilahun, ari ilahun teh nya sakabeh makhluk taat ka Allah. Oh nu taat karena penciptaan anak, lamun cek Allah hirup, lamun cek Allah jadi muning, lamun cek Allah jadi jelema, oh nu taat kabeh ka Allah. Tapi usumkeun leumpang aing nu bisa. Leumpang subuh aing nu bisa. Ngoret leungeun aing nu bisa. Salat ngangkatkeun leungeun aing nu bisa salat. Atuh musyrik teh eta disebutna musyrik kopi. Salat bari moal musyrik kira-kira narek diganyar mah. Jauh, ari balik salat keluar di masjid ngaku aing ahli surga. Terlalu pagi kan. Wah, kira aku aing duha teu eureun geus 17 tahun ya. Tahajud teu eureun geus 20 tahun ya. Kira aku teu ka surga mah. Salat lagi bari mau musik. Balas naon cing kita? Balas geus ngarasa cukup, rarasaan cukup ku kitu hungkul, ternyata saeus diaji panggeuninganan jauh malah perlu keneh gara-gara teu daek ngaji. Balik deui na maka dinya kan. Mata ngaji teh solusi atas semua permasalahan. Nu tadina urang teu pati beres jeung mitoha kusabab minang ngaji ngadenge katerangan aya salah siji katerangan ti ulama ti kiai anu nyerep kana hatena tingkah laku urang teh geuning salah sadar kana diri isu-isu kurunjung daek mah sahampura tong jadi mitoha tuh ngaji kan empat kadukun mah belum tentu kan aya masalah jeung tantangan teu beres-beres aya masalah jeung babaturan teu beres-beres gara-gara ngaji menang pituduh ti ulama ti Allah hakikatna syariatna melalui pituduh pituah nu jadi kiai nu jadi ajengan nyerep kana hatena asup kana hatena tingkah laku aing teh salah rek nepi ka iraha kagugulung kasalahan da jalma anu bener mah hayang ngeureupkeun kana kasalahan menuju kana kabenaran
Eta akhirna dipigawe ka alusana. Itu diantawis. Da ngaji solusi nu utamana mah kan. Ayo teu boga duit, solusina ngaji teu boga duit ge supaya naon? Supaya ingat ka Allah nalika teu boga duit. Atuh keur boga duit ge kudu deui. Da rata-rata anu sok darai kana pengajian teh tepati barokah duit. Anu boga duit boro-boro ingat kana ngaji. Hitungan duit itu terus. Mata aya untungna urang mah tepati dibere boga duit teh mangnya. Salah sahiji cinta Allah ka urang eta teh. Salah sahiji cinta Allah ka urang supaya urang balik ka Allah. Tah kitu. Kamari basa dinten mingon kamari, sing kuring alhamdulillah. Mingonan ka Cibaruyut ke itu ka Bandung. Suruh pangarsa akang teh, bahasana teh. Urang geus pernah can sujud syukur balas teu boga duit. Sing sok urang pernah sujud syukur balas teu boga duit. Can pernahnya can kuduna mah sujud syukur urang teu boga duit teh. 2 minggu teh nyakelan duit, alhamdulillah ya Allah. 2 minggu teh nyakelan duit ieu. Gara-gara teh nyakelan duit rada kusabab dapat dipinang nyakelan duit rada reman ieu nyakelan tasbih tuh gitu. Dah aing pan urang teh mun liham tengah penting tulis aing mah daek tahajud kajian 2 rakaat oke balas teu boga duit teh sok boga duit. Ingat di imah aya dina lomari aya dina pesak aya ya. Udang tengah penting jam 2 kacai we ngumpul ki balik di ka kamar tenang isukan mah jeung isukan mah resiko mah loba keneh tuh kan loba duit mah kitu. Ya mata tepati diberi loba duit teh urang mah alhamdulillah nuhun diantawisna ya tah kitu solusi eta kan diantawisna da arah nalika teu boga duit. Nalika boga duit bisa syukur sabar nalika teu boga duit nalika boga duit urang bisa syukuranana ka Gusti Allah. Nalika bisa syukur nganterkeun kana ridho Allah, nalika bisa sabar nganterkeun kana ridho Allah. Boga duit jadi kakasih Allah, teu boga duit oke jadi kakasih Allah. Naon bedana kan? Sarua keneh gitu. Nu boga duit bisa sabar bisa syukurna, boga duit teu dijadikeun kasombongan dina dirina, justru duit teu dijadikeun alat jang ngabela agama Allah. Ngaji dewek teu pati bisa, ngawuruk jiga ajengan teu pati bisa, wiridan kedua, salat oge ukur 5 waktu alhamdulillah, salat sunat nu sejen mah teu pati bisa deka ngan deka boga duit dititipan duit ku Gusti Allah, rek ngalombakeun ibadah teh ku duit. Tuh, gitu. Hebat eta. Duit teu pati boga ieu teh. Tapi tanaga mah boga. Pikiran mah boga, sugan ku ieu we di kuring mah salat teu pati bisa nya eta da kitu teh. Sakaburuna salat oge, salat sunat geus puguh, sedekah geus puguh teu boga duit, tapi boga tanaga kuring mah rek sedekah ku tanaga. Tuh, halus. Jadi kakasih Allah tapi oge kan. Itu. Jadi urang nalika teu boga duit tong sok tulul amal, lamun boga duit mah ku aing madrasah teh beres ku sorangan oge. Tulul amal ting mah mah nalika dibere duit teh sok bohong deui teh. Keur teu boga duit kampanye gitu teh Pak. Ngaliwat aduh ieu si akang rek nyeun madrasah ieu aing lamun dikeresakeun boga duit ku dewe ku sorangan isukan dibere duit ku Allah awas tah. Lamun boga perasaan kitu dina hatena dicatatkeun ku Gusti Allah. Isukan lamun dikeresakeun boga duit ceuk Allah teh sok bayar sia janji sia aduh. Oh, geus boga duit mah. Aduh, ayo. Tapi halus kita ngaya niatan gitu oke. Syukur aya niatan gitu oke boga-boga kahayangan terus suka di ijabahnya teh kitu. Ari Gusti Allah mah ngawasa. Wa masurasi salah. Wa masharasi nyareatkeun kana ngusap ayeuna sirah lil lapsi taji wal iklil eta teh tujuanana rek make mahkota wal iklil teh karangan bunga sok aya geuning dina TV make kemang di luhur kemang geuning nikmat geus make geulis make kemang geus make kasir make kemang make mahkota keur di surga eta syariatna asalkan ngabiasakeun naon ngusap ayeuna rarahi ngusap ayeuna sebagian kecil dina mastaka mata keur wudu teh da kudu eling da syarat teh kudu eling da eta eling mah moal meunang ieu eling aja di mau wudu na gerek mah kanyaran kumaha teh
Teh kurang ngajaran kumaha teh. Masalah wudu naik disimai kalamillahi ta'ala disyariatkeun musab ayeuna dua cepil dina nalika abdas teh supaya nguping kana dawuhan Allah Subhanahu wa taala. Bisa nguping kana dawuhan Allah. Kakuping na pangadawuh jadi tapak ta eta bahayana mah. Kakuping ngan teu jadi tapak, kakuping dawuhan Allah Subhanahu wa taala nu ngupingkeun. Lamun batur ngawas urang kakuping ku urang ngan teu jadi efek nanaon ka urangna. Ya, da batur mah nalika ngupingkan ayat-ayat Al-Qur'an teh bergetar langsung hatena teh. Nu tadina teh pati ejreg jadi ejreg, nu tadina geus ejreg beuki istiqomah dina ejregna teh. Nu tadina kadul dina ibadah, leuwih getol dina ibadah. Ngupingkeun kalau Allah teh kitu. Surah teh unggul. Nama khosyah ka Allah nanti. Pokos lari jelaini ngawasu dua sampean telil masyi fil jannati supaya bisa mapah jaga di sawarga. Intina mah naon jika lamun wudu dilaksanakeun ku urang ge secara sah menurut ibadahna. Sah dina ibadahna artina sah menurut ilmu fikih. Tuluy dina ngalaksanakeun wudu teh teu salah dina tujuanana. Semata-mata ikhlas karena Allah, maka wuduna diterima disebut teh sah ubudiyah. Di mana-mana sah ubudiyah, maka laksanakeun hiji deui naon? Sah abudah, sidik pil abudah, sidik pil ibadah, sidik pil ubudiyah, sidik pil abudah. Aya tilu kan. Kumaha nalika keur wuduna dibarengan jeung hate nu eling ka Allah Subhanahu wa taala eta sidik abudah disebut teh kan. Wow ka Allah, eling ka Allah dina ngalaksanakeun wudu bakal meunangkeun surgana Allah. Matak ceuk simkuring tadi dina mimitian ibadah mah tong hayang surga, ibadah mah mutlak we semata-mata tujuanna ka Allah ngan ku Gusti Allah engke bakal dibere. Nah gitu. Beres surga. Sakilo. Guys. Berarti setengah 10. Kantun wa mashu jami'ir rasi wallahu a'lam bishawab. Jadi kan Bismillahirrahmanirrahim. Bahasan 50 sifat. Nawita nafsil nuli 50 sifat anu tadi dihanap enggeus disebat. Hiji wujud hartosna teh Allah aya muhal eueuh dalilna makhluk sadaya. Hiji wujud hartosna teh Allah aya muhal eueuh dalilna makhluk sadaya. Wajib cek akli wujudna Gusti Allah sabab ayat tapak damelna teu salah. Wajib cek akli wujudna Gusti Allah sabab ayat tapak damelna teu salah. Bumi langit sareng saeusi-eusina eta nguduhkeun Allah nu ngadamelna. Bumi langit sareng saeusi-eusina eta nguduhkeun Allah nu ngadamelna. Bahasan 50 sifat anu disebat teh aqaid khamsin, aqaid 50. Ieu teh nganyahokeun kana akidah anu 50 teh ditinjau tina hukum syara'na disebut teh wajib teh wajib ain. Wajib ain teh kumaha? Nisbat ka jalma anu geus baleg tur mukallaf syarat eta balik tur mukallaf. Upama di dieu aya anu geus balik tapi teu balik tur boga akal punten. Mukallaf teh balik tur boga akal.
Upami di dia aya nu balik tapi tepat diboga akal kan bae tekan talar anu 50 sifat oge. Aduh da geus kolot ieu mah mata ke diikhtilafkeun. Geus kolot boro-boro ning nalar 50 hiji ge poho. Da geus kolot mah biasa geuninganan Kang ngaji teh barho pas bubar, pas poho. Mata kur minang we ngaji teh. Men teu poho-poho deui. Wajib aya. Disakira-kirakeun dosa hukumna ka jalma anu geus kataklid ku hukum syara disebutna mukallaf teu apal kana 50 sieun. 50 ieu timiti wujud kidam bako jeung satuluyna nepi ka sifat anu wajib di Rasul jeung nu mustahil di Rasul jeung nu wenang di Rasul jumlahna teh 50. Bakal dicarioskeun di dieu. Ya. Ngawitan nafsil 50 sifat anu tadi dihanap geus disebat. Parantos disebat wujud kidam bako mukhalafatuhu lil hawadisi yamu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat jeung satuluina. Bakal ditafsil, hatina ditafsil teh dicarioskeun secara mendetail, secara terperinci. Berikut sareng dalil-dalilna. Dan teh cukup nyaho Allah teh wujud, Allah wujud. Naon dalilna teuing taklid keneh Kang disebutna. Emot Kang, jalma nu gaduh iman taklid sakasauran Imam Ibnu Arabi sareng Imam Sanusi tatalatah dina sababaraha kitab saur ajeuna jalma nu boga iman taklid moal hanyar tina neraka oge. Sanajan ketol salatna, sanajan ketol puasana, da puasana da salatna rek kumaha ari iman taklid keneh. Iman taklid teh kumaha? Percaya ayana Allah. Percaya Allah teh wujud, percaya Allah teh kawasa, ngan percaya teh teu make dalil. Itu percaya aya Allah, percaya. Naon dalilna? Teuing pokona mah da cekolot kayak gitu. Bicara mah di luhur di cenah Allah teh. Aduh, ngari ibu di luhur langit. Eta aya cenah hujan di luhur. Kacau lah gitu kan. Mata kudu ngaji aku ini. Ngaji aku ini sing bener. Bejaan budak urang. Bejaan ayeuna pamajikan urang. Mun boga kolot bejaan kolot urang. Beh salamet engke di akhirat. Gitu. Loba di zaman kieu mah geuninganan ayeuna nu keur viral oge. Di hiji tempat Masya Allah mengatasnamakan pesantren eta nu nyeri hatena maka lain pesantren. Dengan ajengan ibarat gitu mah. Dan disebut kiai teh kan. Disebut kiai, disebut ajengan penghargaan di masyarakat pedah boga ilmu. Ilmu nanti ilmu manfaat teh anu ngadorong khosyah ka Allah. Disebut kiai teh pedah manehanana sieun ka Allah. Aya nu rampuskeun dosa kira-kira sieun ka Allah teh. Pantes teh disebut kiai teh. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim nepi ka puluhan 21 wanita budak santri anu hamil gara-gara manehanana. Ya Allah ya. Wala'iyadu billah. Mengatasnamakan pondok pesantren, lain pondok pesantren. Tapi ka citra pesantren teh di masyarakat teh goreng ka amung aing kadasukeun ka pesantren mah geuning kitu kajadianana. Atuh dapongan saha make salah milih pesantrenna. Eta mah judulna lain pondok pesantren naon atuh boarding school, sekolah bersama. Eta teh, yang mana belah mana pesantrenna? Pada ngajar dog di dinya, sare di dinya disebut pesantren lain kitu Kang. Aya kiai nu mana di kiai anu bener sieun ka Allah. Sok milampah dosa mah ngan nalikana milampah kana dosa dibarengan jeung tobatna. Cek Rasul at-taibu minad danbi kamala dan bala. Jalma anu tobat tina dosana kaya-kaya teu boga dosa. Geus migawe dosa eta moal migawe deui, migawe dosa nu sejen. Lain berarti tara boga dosa. Oh sok boga dosa mah, sok migawe kana dosa mah ngan dipisahkeun tobatna ku Gusti Allah. Bari sieun di ka Allah eta patokanna mah hebat fikihna, hebat johar maknuna, hebat alfiana, hebat samsiana, rasa sieun ka Gusti Allah lain kiai kan. Mata saukuran ilmu nafi teh, ilmu manfaat teh lain kula babatur, lain kula basantrina. Saukuran ilmu manfaat teh saukuran manehanana bisa sieun ka Allah. Akan teu katalar alfiah, akan teu katalar johar maknun, tapi hebat sieun ka Allah na leuwih berharga keneh tinimbang nu katalar alfiah tapi teu sieun ka Allah na. Ari kitu mah katalar alfiahna katalar johar maknuna bari sieun ka Allah na eta alus pisan mah. Anu dibanding-bandingkeun gitu. Tak lain mengatasnamakan pesantren itu mah.
merusak citra pesantren. Mata pisukan di mana mereka pesantrenkeun budak teh telusuri heula. Ya, lamun bahasa santri mah disebut nanti tasawur heula. Ditaliti dulu, dianalisa dulu, ditinggalian heula saha kiyaina. Baheula pesantren di mana, ka mana sanad ngaguruna. Kudu puguh kan. Sayyidudin Ibnu Abdissalam sallallahu idlaulal isnad al isnadu minad dini idlaulal isnad laqala masya'a masya'a. Isnad teh sanad teh sebahagian tina agama. Artina sanad teh contoh pribados. Ngaos misalkan ngaos kitab alat, ngaos tentang ilmu alat. Ka mana ieu ngaguruna sanadna teh? Kakang sana almarhum kakang rekan Kiai Ruslan kapungkur ngawitana. Teraskeun ka mana Kang Haji Asep, Kang Haji Asep ka mana guruna terus ka itu sampai inti sholat kanjeng Rasul eta sana disebutna teh kan. Dina pantauhin ka mana ieu ngaguruna? Ka pangasakan. Akan kaji bantar terus ke apa sih toto Karawang tuh sampai ke guru-guruna sampai ke Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sanadna. Lamun teu boga sanad lah pola masalah lah teu kudu boga guru ayeuna mah dina Google loba, dina YouTube loba, dina buku geges loba. Mata saya YouTube, saya Google loba kan bagi wadi teu boga guru. Lain ulah, teh kuring kita panati kana YouTube resep. Loba kajian-kajian Islami dina YouTube dateng ngaracok kabeh kan. Dina YouTube oke. Dina Google teu ngaraco kabeh. Seueur Ahlus Sunnah wal Jamaah saurang biasa memfilter sareng menyalina sok. Sae. Ngan sanad nu diutamakeun mah. Teu kungsi masantren acan mah, teu kungsi boga guru-guru acan mah ingat ka man la saikho pasaihu saikho. Jalma anu hayang bahasa pangarsa Abah Cibantar mah kieu bahasana teh. Jalma balik ka Allah teu boga guru maka guruna teh dijamin setan moal nepi ka Allah na nu puguh ge nyungsep di alam jin. Geus kitu. Diurukan anak ku setan. Marukumaha setan gede pinter kan. Pinter batang udah. Mata Imam Ghazali tina kitab Hidayatul Hidayah nyaritakeun aya minal fariqis salisi. Tina golongan anu katilu jalma anu boga ilmu teh istahwada alaihi musyaiton ieu bahaya mah. Jalma boga ilmu lain teu kurang, loba ilmuna mah, tapi dikendalikeun eta ilmuna teh ku setan sehingga ilmu dijadikeun kedok naon? Jigana erek ngabela agama, jigana erek ngahirupkeun agama, teu nyaho manehanana nyieun hirup dina agama. Itu tah. Naudzubillahi min dzalik. Tak sih waspadana. Komo kabeh teh aduh. Nya. Lain fanatik alus budak hayang cenah kataleun Quran alus sok ngan kudu puguh sanadna silsilahna ka mana ieu nyambungna. Bisa kejadian sila gitu, naudzubillahi min dzalik. Mas aja ka dieu teh. Hiji wujud hartosna teh Allah aya wujud teh nu kahiji sifat anu wajib ka Gusti Allah teh wujud. Wajib di dieu teh wajib cek akal kan. Kade nganyahokeun akidah anu 50 wajib kene ngan wajibna wajib cek sara. Nu mana wajib cek sara teh di mana-mana dipigawe meunang ganjaran, di mana-mana ditinggalkeun meunang siksaan. Akang salat teu apal kana aqoid anu 50 eta salatna bari mawa siksaan, mawa dosa. Itu kita. Kumaha atuh dan larang geus mintul geus tok eureun ngaji masa kitu ayeuna mah. Ayeuna ngaji sifat wujud minggu hareup pisakeun teu ngaji. Tinggal atuh sifat kidah moal apal deui 50 teh kan. Dibalik kanan lagi teh tahu iraha ieu teh di. Apan gering ayeuna mah tenang. Kang Opik geus menyediakan live streaming. Tah, bacaan pamajikan urang Kang mun di Alimah. Ada HP Android tong Facebookan wae. Tonton Irsanul Abror. Tah gitu. Dewek ngaji, maneh minum lagi ngaji, so sarua akurkeun ke pahamna. Itu tah. Ya, dan kegayaan live streaming teh ampun paralut. Beda kieu sejarah nanti teh. Kamari aya pun alo di Paneglang, pun alo di Bandung bahasana teh. Hayang ngiringan ngaos ku malam Rebo teh. Apan jauh ti ditu mah meureun lain wali dalam kitu mah wali meureun teu kudu make HP, teu kudu make kuota geuna gitu. Urang mah can jadi wali. Sok atulah niatan we seja takdim seja siar nyebarkeun kana ilmuna guru pan di antara cirina murid anu sodik teh kan murid sodik teh mau berkeringat bersama guru da eta murid sodik guru ripuh ngaji manya urang sidengdang capek teh leha-leha tenang we aya guru ieu ngajina oge ripuh guru ge 38 pengajian sabulanna tuh waduh aya kuring mah kursi hiji di dieu hungkul menyak rek eureun
Enak atuh ku guru. Itulah ngiluan we, mangiluan tabarukan ka guru. Ayeuna mah nu dimaksud ieu wujud hartos nanti Allah aya. Wajib cek akal Allah aya. Kumaha wajib cek akal teh? Disakira-kirakeun si akal moal narima lamun Allah eueuh. Teu kaharti ku akal. Lamun Allah eueuh. Ma la yatasawwaru fil aqli adamu eta wajib akal. Si akal bakal nampi, si akal bakal moal narima di mana-mana eta perkara eueuh, di mana-mana Allah aya eueuh. Rek bisa eueuh kumaha ari dadamelanana aya. Matak teu kaharti ku akal lamun Allah eueuh, maka wajib ditetapkeun ku akal Allah aya, mustahil Allah eueuh. Mana dalilna? Buktina aya dadamelanana. Kaduana kan nu boga wujud teh Allah. Salian ti Allah mah kabeh oge eueuh. Termasuk urang oge eueuh dina hakikatna mah kan. Geuning ieu ayana teh pedah we dipinahkeun tina eueuh kana aya. Tuluy weh diayakeun, tah nalika ngageser tina eueuh kana aya berarti moal sapati-pati aya angin kudu aya nu minahkeun. Anu ngawujudkeun, saha anu ngawujudkeunana? Allah anu boga wujud. Anu pantes boga wujud mah Allah. Salian ti Gusti Allah mah teu pantes boga wujud jeung teu pantes dina waktu keur wujud teh ngaku wujud. Arti teh kan? Teu pantes dina waktu keur wujud teh ngaku wujud. Naon sababna? Da ayana oge lain aya kusorangan, tapi ayana oge pedah aya nu ngayakeun. Atuh teu pantes ngaku aya. Tah rata-rata kan pusing na kahirupan urang teh gara-gara naon? Hirup di aku urang aya. Perasaan aya urang teh menang di urang sorangan sehingga aya ieu di aku ku urang sehingga kahirupan urang teh di aku ku sorangan. Menang sorangan. Bisa ku sorangan. Nya, kitu kieu leumpang ku sorangan. Napi ka berpikir keras oge ku sorangan teu saeutik nu ngajungkel gara-gara pikiranana keras teuing enggak. Dan rasa diri teh ku diatur ku sorangan gara-gara teu wauh ka Gusti Allah. Padahal Allah nu ngawujudkeun moal sapati-pati Allah ngawujudkeun lamun teu jeung pengaturanana. Allah ngawujudkeun makhluk berikut jeung pengaturanana. Tah jaet maneh teh wujud ku kami diwujudkeunana, maka kade di mana-mana maneh wujud tong ngaku diri boga wujud. Sabab lamun jelema ngaku diri boga wujud, boga aya cek urang teh kuring teh aya ieu teh. Nepi ka teu ditekankeun ayana kuring teh lain diayakeun aya we kuring teh kuring boga aya atuh kitu mah berarti jadi dua aya kan hiji ayana urang kadua ayana Allah. Sikso Allah aya urang aya ngan ari ayana urang mah cenah aya mimitina eueuh tungtungna ari Gusti Allah mah eueuh mimitina eueuh tungtungna anggar we ngaku aya mah musyrik keneh musyrik disebutna teh musyrik fil muwajanah disebutna teh aya bandinganana Allah mah eueuh ayana teh Kodim ari urang mah hadis ayana teh anggar we aku aya keneh salah. Mata dina kitab Jami'ul Muklimah suhudun nafsi dan bun fayajibu al istighfar. Nyaksi ayana diri teh dosa eta teh mesti wajib kudu istighfar. Aing aya. Apa cenah la ilaha illallah cek tadi oge nya la ilaha teh aya pangeran netepkeun nyaksi ka makhluk teu boga ilah jeung netepkeun ka Allah anu boga ilah. Dua paningali tah dina nalika maca la ilaha illallah teh kitu tah. Paningali hate maksudna malin paningali panon peureumkeun cepil tutupan cek guru ge kitu bahasana kan. Panon tutupan, panon peureumkeun ceuli tutupan, baca la ilaha illallah, paningali hate nyaksi ka makhluk teu boga ilahun jeung netepkeun ka Allah anu boga ilahun. Artinya sakabeh makhluk taat ngumpul ka Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah wujud, cek Allah maot, cek Allah kudu hirup. Cek Allah kudu dahar, cek Allah kudu wareng, cek Allah jadi muning, cek Allah jadi sapi, taat kabeh oge. Tah paningali hate keur dikir teh kudu kitu. Ti guru. La ilaha illallah. Ari paningali hate ka sawah, aduh cai can kateang. Bawa usum hujan kieu mah loba liang keuyeum. Wah, eueuh. Sabaraha ribu dikir teh? Alhamdulillah 10.000 balik dikir teh ka olah kan. Boro-boro aya ngarobah kana hate dan da paningali dikir paningali hate keur dikir teu dituntun atuh guru. Teu dibejaan ku guru. Sok lah pokona mah dikirkeun kiki kapangi ku sorangan. Pas keur dikir teh celegedeg. Oh, wah jangan cenah pangi jeung Syekh anu. Wah, jurigan.
bisa panggil jeung wali sote pedah nalika urang rohani geus nepi di kawali. Hakikatna jarah kawali teh kan kumaha hakikatna jarah kawali cing. Hakikatna jarah kawali teh lain datang ka kuburanna hungkul, tapi hakikatna jarah kawali teh rohani urang narima kana ilmu wali eta. Ari ilmu wali kumaha juhud tina dunya, ari urang datang bebeja rugi usaha pan teh ka harti kan. Wali oge juhud tina dunya. Urang bebeja. Mama dia teh keur bangkrut. Paling teu tina jarah nyaat maju di usahana teh disangka ka rumah wali, juri-jurian teh Kang Milu. Aduh, balas teh paham kana ilmu. Nah, lain ulah jarah kudu jarah mah. Ngan ti ayeuna mah ye mun isukan erek jarah tah sakrat digelar. Tapi digentur. Nya. Guru salah guru-guru urang sadaya jarah kagentur, nyaksi kagentur. Begitu urang jarah ka mama gentur teh, Gusti abdi nyaksikeun sagala rupa kasaean nu aya di mama gentur ieu. Baik tina karumahna, pan kasohor ka rumah mama gentur mah. Lain nu mama gentur ieu teh, jamal Gusti we, hebat Gusti we anu keur dipikeun ka mama gentur. Tuh, henteu mentok di mama gentur, nepi ka Allah moal musyrik kitu mah. Lamun mentok dirinya hungkul mah hebat nyaksi wali hebat teh inget ka Allah na geus cilaka. Balik jarah maju usaha lain kerah ka urang mah pan atoh kitu teh disangkana ka rumah wali lain ka rumah wali mah kan kabeureuyan mah. Tong dikira di gigireun makam wali teh bajuri kitu teh kan. Wali lu teh. Loba nyaho aing cek jurig di jelema-jelema sarat res hungkul datang ka dieu. Tadi bimbing heula rohanina. Ilmuwan heula rohanina. So, begitu orang jarah kira-kira lamun geus kieu rek salah tujuan mah. Ngagungkeun naon atuh tujuan jarah? Jarah teh kuring mah ngagungkeun ka makhluk anu diagungkeun ku Gusti. Da ieu wali teh kakasih Gusti. Sugan we atuh kabarokahan wali teh nepi ka sim abdi oge sing di aku teu jadi kakasih Gusti atuh jadi santrina kakasih Gusti gitu atuh. Ari hayang mah sarua Gusti, hayang tiga wali Gusti ieu dipika cinta ku Gusti. Ngalamun teh mah abdi teu dikeresakeun abdi jadi santrina ieu kakasih Gusti, piraku meureun teu digaroan. Itu tinggal ikan anjing ashabul kahfi oge berguru saeutik ka anjing ashabul kahfi. Anjing kan anjing, kok asup ka surga gara-gara loncing cinta ka jalmi soleh. Siap berjuang jeung jalmi soleh, maturan terus-terusan jalmi ka jalmi soleh anjing asup ka surga. Piraku urang atuh. Butut-butut oge urang mah osok salat. Can bisa khusyuk dina salat, can bisa nepi ka tajali dina salat oge keun wae teruskeun we salat mah kan. Eta mah urusan Allah. Ngan syaratna tong bari tinggalin ngaji sakitu. Bari tanamkeun cinta kanu jadi kiai, kanu jadi ulama, ka guru-guru mursyid urang. Mahabbah, ta'dim jeung husnudon. Teu ka harti aing mah tingkah guru teh kieu ya. Oh, ke heula aing mah tawakuf ka ilmu guru teh. Teu ka harti aing mah loba nyalahkeun ka guru teh. Ulah kan. Moal bagja boga murid kitu mah tah. Li falahil murid salasu alamatin. Husnudon, ta'dim jeung mahabbah. Alus sangka kanu jadi guru. Sanajan guru jeung tingkah nu teu ka harti ku otak aing na aing belet ieu mah guru nu pinter geus kitu. Kecuali ada harapan kurang misalkan teh mah wah bertentangan jeung aturan-aturan syariat kira korek dibenerkeun deui. Udah korek dibenerkeun bertentangan jeung hukum syariat mah guru maling hayam wah bener guru aing lagi itu kan eta mah pugu salah. Sekalipun dinamakeun majrubin oke da diraksa ku Allah atuh. Ari makom majrubin teh mana kang fana ilfana makom majrubin teh. Makom fana ilfana ari fana ilfana teh kumaha keur fana oge diri teh ingat ingat kerpana, makom pana ilpana disebut teh. Teu nyaksi kanu sejen, teu nyaksi kana diri acan, teu ingat kana diri acan, rasa dina diri geus teu ingat acan, nu diingat teh ngurungkul Allah Subhanahu wa taala disebut teh majnun. Tadi dinya loba karomah mah. Cek guru, cek nu geus nepi, kapan urang mah can nepi. Heula heula we lah sugan we, awal akhir ditepikeun ku Allah. Itu teh. Nah. Terus balik di tadi kan hiji Allah wujud mustahil Allah eueuh dalil akalna nya dalil akalna aya makhlukna aya dadamelanana sehingga mungkin aya dadamelanana lamun eueuh anu ngadamal maka tekadkeun sagala rupa nu aya di dunia jeung pangeusing-eusingna eta teh tapak kabeh oge awak urang lain wujud tapi tapak diwujudkeun ku Allah itu tah majikan tapak, budak tapak,
Sagala rupa we tapak teu boga pagawean, teu boga naon-naon, teu bisa naon-naon, nu boga naon-naon, nu bisa naon-naon mah wungkul dan Allah Subhanahu wa taala. Nah, minimal gitu lah. Kayak mengon payun urang ngabahas tentang ma'rifat, ngama'rifatkeun sifat wujud. Ngama'rifatkeun. Enggak jadi ngama'rifatkeun teh lain kadar nyaho. Nyaho kuring Allah teh wujud, tapi salah nekatkeun ma'rifat, nekatkeun Allah na can wujud. Makana rukun ma'rifat teh persiapkeun aya opat, nu opat ieu kudu kalaksanakeun dina nalika urang rek ngama'rifatkeun sifat wujud ka Allah. Insyaallah mengon payun manawi aya yuswa ayeuna waktos tos jam 9:30 langkung 10 menit. Mudah-mudahan segala rupiah anu paratos didugikeun sing janten ilmu anu nafe naikeun kana khosyah urang ka Allah Subhanahu wa taala sareng pamudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ka kasih Allah Subhanahu wa taala sarta acan urang diusulkeun ku Allah mudah-mudahan urang tong karimautan ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Urang istighos segala ngalampungan maoskeun sholawat maulaya sholli ala
alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.